Usup apa anjing? Anjing apa usup? Lagi mengatakan al-ghaid ghaitun walau fi fiddatiz zahab. Tai kotoran sanajan diasupkeun kana freezer kulkas dari emas, tapi tai begitu masuk kana kulkas tong lami teuing saminggu we. Ya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar. Talil Quran wa hafizil lisan wa mut'imil ji'an wa saumi Ramadan. Yang sangat saya hormati para kiai, para ulama, Ketua MUI Kecamatan Panumbangan serta seluruh ketua MUI desa sewilayah Kecamatan Panumbangan. Yang sangat saya hormati aparatur pemerintah baik TNI, Polri, Pak Camat, Bapak Kepala Desa, seluruh desa sewilayah Kecamatan Panumbangan, para pimpinan ormas Islam dan para pimpinan lembaga yang ada di Kecamatan Panumbangan, panitia penyelenggara, ibu-ibu, bapak-bapak, para remaja putra remaja putri yang pada pagi hari ini berkumpul bersama di tempat ini dalam rangka pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tema Mapag Ramadan 1439 Hijriah. Tadi sim kuring nguping bahwa pengajian menyambut atanapi Mapag Ramadan anu diselenggarakeun ku panitia ayeuna dihadiri ku seluruh lapisan masyarakat, para agnia anu memprakarsai bahkan mungkin mendanai sepenuhnya kanggo kebutuhan acara tabligh atau pengajian pagi hari ini. Jadi di dieu henteu aya kampanye, saurna dana nage henteu aya ti calon dewan, ieu mah danana ti pengusaha muslim, para agnia anu memiliki kepedulian terhadap nasib Islam, nasib umat khususna nu aya di wilayah Kecamatan Panumbangan. Mudah-mudahan pengajian ieu, tabligh akbar ieu dalam rangka Mapag Ramadan 1439 Hijriah sangat besar manfaatnya kanggo kepentingan masyarakat Panumbangan, utamina diharap langkung suburna agama Islam di kecamatan urang, lebih kepada pembangunan mental, membangun akhlakul karimah yang hari ini diakui atau tidak bangsa Indonesia dalam keadaan sakit parah, terutama di bidang moral, di bidang akhlak. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin rahimakumullah, isim kuring mada tekiat nang tunggungkul mah bios bari calik sakapengnya. Diakui atau tidak, ini faktual, didukung dengan beberapa keterangan agama bahwa kondisi seluruh dunia
setelah ditinggal wafat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai menjelang hari akhir, hari kiamah, akhir dari semua kehidupan. Itu salah satunya ada yang disebut masa kekacauan, ditinjau dari beberapa segi. Para ulama salaf, para aulia, para salihin tos nyebatkan bahwa setelah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat sampai kiamah bakal dihadapkan manusia dengan satu masa yang namanya tahun kacau balau atau disebut tahun Taimiyah. Salah satu dari pergantian genep, pergantian aya nu disebut tahun kekacauan. Kacau sandang, kacau pangan, kacau ekonomi, kacau akhlak, kacau semua urusan. Itu sudah sunnatillah. Dimulai di masa Khalifah Utsman bin Affan sampai dinyatakan Imam Mahdi tampak di tengah-tengah dunia. Maka selama itu namanya tahun Taimiyah. Tos lami lamun bade dihitung ti wafat Utsman bin Affan dugi kayeuna, ye dunia tos berjalan ratusan tahun. Jadi kapungkur wae di masa Utsman bin Affan dunia tos gaduh julukan kacau balau. Apalagi hari ini. Sebab zaman putaran roda kehidupan manusia, nunamina kehidupan di akhir itu dipastikan lebih rusak, lebih jelek, lebih buruk. Karena termasuk dari sisi keilmuan dan amalan, semakin jauh ti Nabi manusia semakin terus turun kualitas keilmuanana. Semakin jauh dari Rasul, semakin jauh jaraknya dari sahabat, terus bakal semakin mengurangi, terus berkurang. Jadi sangat logis kalau ulama salaf mengatakan sebelum dunia kiamah, setelah ditinggal wafat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti dunia bakal mengalami masa-masa kekacauan. Banjir dengan maksiat, banyak urusan yang tidak jelas, terjadi jual beli hukum, bahkan berbagai kejahatan, kemunkaran, kemaksiatan terjadi di mana-mana. Simkuring naros ka Bapak Ibu, maksiat naon, doraka naon, kekacauan naon nu teu aya di Indonesia ayeuna. Maksiat apa yang tidak ada di Indonesia hari ini? Ibu bapak jangan menutup mata, jangan pura-pura tidak tahu. Doraka naon sih nu teu aya di Indonesia? Maksiat apa yang tidak ada di Jawa Barat? Bahkan maksiat apa yang tidak ada di Kabupaten Ciamis yang mungkin mengkerucut pertanyaannya, doraka naon eueuh di Kecamatan Panumangan coba. Dari mulai peredaran uang tidak jelas dengan nama uang semar-semir, uang semur, uang sogokan, uang riba, uang renten dengan berbagai nama. Desa mana nu teu kasentuh ku uang renten ayeuna? Dan karena telah umul balwa begitu memasyarakat di mana-mana, kadang-kadang kita pun kiai ajengan MUI, ustadz guru ngaji tinggal diam, seolah-olah sesuatu yang tidak baik dianggap menjadi baik, maksiat dianggap biasa. Kalau sudah budaya, apalagi sudah menyatu dengan kultur kehidupan masyarakat, jarang jelema nu koreksi.
Bagaimana statusnya masalah ini? Bagaimana statusnya uang haram? Bagaimana statusnya yang namanya bunga? Bagaimana statusnya yang namanya riba? Karena memang namanya juga sudah tidak memakai nama riba, tidak memakai makarenten. Yang ada di bank konvensional hari ini bunga. Baheula mah bunga ngaranna teh. Akad ilmu fikih. Akadna teu sesuai dengan akad yang diajarkan Islam. Akadna bertentangan dengan syariat Islam. Terima atau tidak maka jatuh vonis hukumnya haram. Tapi ayeuna mana? Coba Bapak Ibu. Desa anu teu kajangkau ku uang itu. Termasuk anu sok nongkrong di saban pasar sabada subuh. Memberikan bantuan modal katanya dengan syarat punya KTP. Objeknya sasaranana dari mulai pedagang kecil, tukang dagang gowengan, tukang cilok, tukang cireng, tukang sarupaning aca cici eta mah. Minjamna 100.000 dipotong 20.000 di depan. Nu katarima 80.000 dibayar setahun lanung teureun-eureun unggal poe. Apakah itu yang namanya menolong? Apakah itu yang namanya sosial? Kata siapa itu ta'awun alal birri wa taqwa? Cara nawai geus teu make agama pasti akan menghilangkan keberkahan usahana. Selain menghilangkan barokah ekonomi, barokah usaha yang lebih kita takuti, bakal turun bala bencana mara bahaya, azab dunia, azab Allah bakal turun ke bumi iya, sabab hanya perlakuan maksiat dan dosa yang mempercepat turunnya azab Allah di dunia. La yangzulul azabu illa bidzunub. Moal lungsur siksa Allah ke dunia iya kalau tidak ada orang-orang kotor yang bergelimang dosa. Jadi sekecil apapun yang namanya dosa, sekecil apapun yang namanya maksiat, sekecil apapun yang namanya munkar, sekecil apapun yang namanya pengkhianatan, bakal menghilangkan keberkahan usaha, keberkahan ekonomi. Nu paling fatal, azab Allah dengan silih berganti bakal turun secara kontinu terus menerus. Satungtung manusia belum taubat dan kembali kepada jalan yang benar. Usup pe usup. Udah hese yang anu eueuh mah kumaha tuh. Si mamana tuh. Aya keneh wae eta. Udin atuh Udin. Go semipta parit. Batur ngaranna ieu. Tadi abdi cuma nanya wungkul, Pak. Jelamun anjing make kalung emas, Bapak Ibu barek nyebat naon eta? Usup apa anjing? Anjing apa usup? Jadi anjing masing make kalung emas, anjing mah tetap saja anjing. Ulama Arab lagi mengatakan al-ghaid ghaitun walau fi fiddatiz zahab. Tai kotoran sanajan diasupkeun kana freezer kulkas dari emas, tapi tai begitu masuk kana kulkas tong lami teuing saminggu we. Naudzubillah. Pamun Bapak Ibu miceun di tanean, hasilna diasupkeun kana kulkas atau kana freezer, saminggu dicokot deui. Pertanyaan abdi, ulen apa tai? Tai apa ulen? Ngomong saya sing bener, ulen apa tai? Tai apa ulen? Tai. Itu maknanya al-ghaid ghaitun walau fi fiddatiz zahab. Artinya apa? Ini ulama muslim mengajarkan haram tetap saja haram sanajan jadi budaya. Maksiat tetap maksiat, sanaos tos ummul balwa merata di mana-mana. Dosa tetap adalah dosa. Sanajan make SK bupati, walaupun make SK menteri, bahkan ditambah make kepres keputusan presiden, tapi bertentangan dengan syariat Islam dan ulama Islam mengatakan itu haram. Sanajan make SK bupati, SK menteri, sekali haram tetap saja haram. Jadi yang namanya renten sanajan geus digunta-ganti ngarana,
riba tos dikemas demikian rupa ngaranna jadi bunga, bunga dirubah jadi jasa, tapi akadnya tetap berputar di sekitar di luar akad Islam, itu artinya tetap hukumna haram. Dan ini salah satu yang mendatangkan azab Allah ke muka bumi ini. Abdi nanya Pak Kuwu, Pak Camat, apakah Kecamatan Panumangan belum tersentuh terjamah dengan miras? Hartina boro-boro aya 2 tiluan saurang ge di Kecamatan Panumangan mah teu aya nu pernah kena minuman keras, teu pernah aya nu kena ku obat terlarang, teu aya nu pernah pemuda mabok. Lamun abdi nanya kitu, kemudian Pak Camat menjawab, alhamdulillah 100% teu aya, sim kuring teu percayana jadi leuwih ti 100% ta eta. Betul apa betul? Cek saha di Panumangan bersih rakyatna, masyarakatna, remajana tanpa sentuhan maksiat. Kajian pengajian kompak, bulanan kompak, umat Islam hari ini kompak, menyambut Ramadan kompak. Jangan-jangan di belakangnya masih ada yang belum kompak. Maksiat mah tetap jalan. Ibu-ibu alhamdulillah tutup aurat karena ayat tabligh akbar. Di Lemur Batur iya mah Bu, abdi henteu nyebutkeun di Panumangan. Di Lemur Batur iya mah Bu, di Lemur Batur. Abdi mah nyebutkeun di Lemur Batur, lain di Panumangan. Di Lemur Batur mah Ibu, di Lemur Batur. Soal ibu-ibu anu di kerudung jilbabna karena aya menyambut Ramadan wungkul di Lemur Batur. Begitu pulang ke rumah masing-masing, keseharianana leuwih loba keneh morosotna daripada dipake na kerudungna. Di Lemur Batur mah Ibu, di Lemur Batur ieu mah, di Lemur Batur mah banu kitu. Rajaban serempak kerudung dipake, muludan serempak kerudung dipake, tabligh akbar menyambut Ramadan serempak kerudung dipake. Di jalan keneh ge leumpang geus dibuka hareudang di Lemur Batur. Mudah-mudahan tidak terjadi di Panumangan. Atuh ieu ge Lemur Batur cek abdi mah. Duh ieu teh capek teh Kang Semerna mah. Da salona teuas. Abdi mah padahal kajenting teu dibere dahar. Da warung nasi maloba. Tukang ceramah mah pitalna dina genggerong. Jadi lamun abdi ayeuna dibere salon teuas kieu kudu ngaji lila ditamah nadana tinggi. Mending macul 70 bata we abdi mah. Pak Kapolsek, Pak Camat, Sim Kuring, sanes agul para lunia. Dapun guru Kang Haji Aep uninga. Jauh ti memeh tanggal 1 bulan Rajab, ayeuna komo geus tanggal 48 bulan Rajab ge. Haram abdi teu pernah aya peuting atawa beurang tanpa ceramah. Tung diehoan panjang teh. Yang ngundang saya ngaji dalam rangka motivasi, judulna Rojaban tambah tasyakur, aya nu khitanan nu nikahan ditamain menyambut Ramadan, itu lebih dari 100 titik. Padahal Rajab cuma 30 hari. Jadi lamun ngaji ti beurang 2 ti peuting 1 eta teh 100 teh moal terpenuhi sadaya. Sampai pas hari memulai Ramadan, haram Sim Kuring kakarak beak onangan ceramah itu karena habis bulan Sa'ban. Sigana lamun eueuh bulan Ramadan nuzulul Quran, bulan Ramadan gerek Rajaban tuluy sigana. Enjing pisan. 4 poe 4 peuting Sim Kuring dionang ku Bupati Lampung Utara ngaranna Pak Agung. Anakna Pak Zainuri, Komisi 10 DPR RI ti Gerindra, yang juga beliau bapaknya sebagai mantan bupati 2 periode. Dalam acara yang sama mapag menyambut Ramadan, saya diundang, dibelikan tiket PP,
dari Bandung ke Beranti Bandung untuk pengajian yang sama dalam rangka menyambut bulan Ramadan. Seluruh pembiayaan akomodasi ditanggung oleh Pemda Sumatera Utara. Bupati turun tangan menganggarkan ratusan juta untuk menyambut Ramadan dalam rangka menyadarkan, meningkatkan masyarakatnya. Da kudu nama masing di dia ge sararea berkorban karena manfaat pengajian bagaimanapun. Pembinaan penataran mental, ya kan penataran mental sebetulnya. Mendidik akhlak, menyadarkan manusia supaya lebih merunduk di hadapan Allah Ta'ala. Diakui atau tidak, nu pakal pangheulana menerima manfaat ayana pengajian, lain ustad, lain kiai, lain MUI, tapi aparat pemerintah yang akan menerima manfaat dari pengajian seperti ini. Rakyat jadi sadar, umat tidak berbuat maksiat, rakyat tidak melakukan kejahatan. Siapa yang paling nikmat? Ya pemerintah. Lumayan kerja nah jadi lebih letik volumena. Pak Kapolsek moal capek teuing da eueuh nu huru-hara ge jelema moal papaseaan. Lamun baheula aya nu parebut kunut, mun kapungkur aya masjid dominasi, aya perebut taraweh, aya nu klub 8 jeung klub na 20 ribut. Setelah diadakan pengajian bersama, insya Allah perbedaan pendapat itu tidak akan muncul ke permukaan. Amin, amin. Cenah taraweh 8-20 pek we kumaha akang hayang nape sim kuring moal ngadikte bisi urang dia hayang 8 pek da abdi ge mun bisa nawar mah hayang 2 ing taraweh teh mun bisa nawar mah. Mun bisa nawar mah abdi mah moal da hayang 2 nya mun bisa nawar ieu mah hayang 2. Capek-capek kunaon abdi henteu taraweh 2 rakaat eueuh tawareun. Mun aya mah nyaritakeun taraweh 2 rek 2 abdi mah. Cenah akang rek 8 pek. Cenah rek 20 pek, asal jangan saling mengklaim saya ahli surga sabab tarawehna 8. Cek nu 20 8 malewat pasti nage ngitung nage loba 20 saya lebih berhak masuk surga. Tarawehna 20 2 kali lipeteun maneh. Jadi memponis surga belum tentu kan. Sim goreng gaduh lanceuk sarjana asli ieu. Pedah samitoha lanceukna lanceuk pun bojo lanceuk ipar. Master sarjana, sarjana nage master sarjana agama deui. Ngan pun lanceuk mah berangkatna teu ti pasantren. Masantren henteu. Maca kitab koneng bodas gunul henteu. Sakolana ti UIN. Master sarjana ayeuna keur nyelesaikeun S3. Tereh jadi doktor, beak sakola teh geus S3 mah beak dihakan jeung sakola-sakolana. Ek sakola naon deui saluhureun S3 da moal aya. Ya mah dongeng saeutik mudah-mudahan jadi motivasi. Ari pun lanceuk saumur-umur tarawehna 8 we. Ari abdi da ngaji bari boga guru, beri tanggung jawab da dalilna ge nan aya ping 20 we. Kateu teu ari ti pasantren mau nyarek offset jadi 8 ngan pun lanceuk keukeuh wae 8 seug cek abdi Kang akang 8 abdi 20 asal ke wungkul akang tong cacarek pedah abdi 20 da abdi ge moal nyarek ka akang ngan 8 da mesing boro-boro 8 taraweh mesing henteu hiji-hiji aya nang bado raka taraweh hukumna ge sunat teu dindatkeun mah boro-boro teu 8 teu hiji-hiji acan ge moal jadi hutang taraweh mah ngan ngaranna jelema tong teu ingeun diberi sholat setahun sekali nepi ka teu hiji-hiji acan. Namun geus 8 dihareup leos ini ti heula. Abdi nagen keneh 20. Ayeuna geus 3 Ramadan alhamdulillah ku abdi diajak ngobrol Kang urang teh lin beuki budak umur teh geus beuki kolot. Nu bener cek abdi aya taraweh teh nu bener teh nu mana atuh ieu teh. Cek akang ieu mah. Cenah deui duanana ge bener nu 20 bener. Nu 8 ge bener engke we cenah kumaha ponis Allah di akhirat. Ewak ku abdi leungeunna sasalaman sing pageusok
abdi teh ngadaguan bahasa eta tiba baheula oge ka akang teh. Tiba bareta oge ngadaguan eta ngan bareta kunaon akang teu ngomong kitu. Bareta mah cek akang taraweh teh nu akang ngungkul nu bener teh nu aing salah. Ayeuna kakarek akang kadenge 8 bener 20 bener. Sasalaman sok saya sepakat. Yo, jaba urang teh sami toha, jaba muslim moanya aing kudu gontok-gontokan diadu jeung sesama minantu cek abdi. Nah, surak siga nu aya di dieu. Ieu mah nyaritakeun keluarga abdi mah pituin asli original ieu mah teu mangada-ada. Jadi cek akang ayeuna mah 20 bener berarti uing benernya. Bener. Nu akang 8 bener. Bener. Engke di akhirat kumaha cek Allah. Tah abdi rek nanya. Kumaha lamun cek Allah teh engke teh. Taraweh anu bener diponis di akhirat 8. Cek abdi nu akang asup nu uing mah komo malah boga sesa abdi mah 12. Teriweuh aing mah diponis 8 teu sieun seutik ge. Mun cek Allah taraweh nu bener di akhirat teh 8, abdi mah alhamdulillah boga sesa 12. Teu kapake tah nu 12 na. Nu kapakena ngan nu 8 wungkul. Pan memeh 20 ge 8 heula. Tapi kumaha cek abdi lamun cek Allah engke taraweh nu bener nu jumlahna 20 nu uing manggeus nepi nu akang rek ka mana neangan puratna cing sok. Lamun cek Allah engke nu diponis teh 20 ieu mah lamun cek Allah teh nu bener teh 20 lamun ieu mah lamun nu bener teh cek Allah di akhirat 20 eta akang nu saumur-umur 8 rek neangan ka mana deui waktu namahan lain di akhirat mah waktu menerima amalan waktu menerima pahala kakara tapun lanceuk geus ka 3 Ramadan ayeuna tapi bener cenah deui dipikir-pikir mah. Lamun anu diponis 8 macan mesin nu haji ge asup malah boga sesa ngan akang macan kakarek pas-pasan eueuh sesa nya heuh teh lamun diponis 20 akang rek ka mana nya euy heuh eta cek abdi mata kain mah kieu we Kang demi keamanan dan kenyamanan nanti di akhirat supaya ulah bingung bisi diponis ku Allah 20 cek abdi akang mah dalil kekewek menyebutkan taraweh 8 sagolek pangkek sapaehna tong lesot akang mah bersikeras ngadalilan taraweh teh di nu 8 geus sok tong lesot cekelade taraweh nu 8 tapi demi keamanan mah pelaksanaan mah urang 20 we da bisi diponis 20 pek we dalil mah nyakeun nu 8 ge tapi bisi diponis 20 jadi akang aman kawas urang nya cenah 20 wae ieu mah tapi da akang macan nyakel dalil teh kana 8 heukeun wae dalil mah 8 ge pek wae tapi pelaksana mah urang 20 we karunya bisi engke diponisna 20 abdi mah teh mah pedah sami toha we mah karunya da kabatur mah teh aing mah moal ngomong pedah sami toha ieu mah monya pamajikan uing jeung pamajikan engkang ngadilanceuk ai di akhirat rek misah embung uing mah cenah teh da ayeuna ge di dunia embung abdi cager akang di rumah sakit mung sanajan sama-sama minantu abdi dahar akang lapar mung bunga teh abdi mah abdi cager akang cager da keluarga moal benang dipisahkeun abdi sehat akang sehat abdi bunga akang bunga tadi akhirat ge hayang kitu sasalaman deui wae pan ayeuna mah pengumuman ieu mah ka urang dieu ayeuna mah geus 3 Ramadan bade datang insyaallah kamari geus ikrar ek 20 we deh haji ayeuna mah bisi engke diponis 20 ngan akang mah dalil mah dina 8 we cek abdi pek teu dalil 8 tapi pelaksan 20 mudah-mudahan keluarga abdi diikuti ku urang dia bisi aya nu kitu bisi aya ieu mah bisi aya di panumangan mudah-mudahan diikuti eta amin komo akang lain sarjana malan cek aing ge sarjana geus talu jadi kembali karena pokok persoalan ibu bapak ini salah satu fakta baru secuil saya ambil belum masalah moral dan akhlak mangga tingali ayeuna geus sabaraha puluh pejabat anu masuk penjara nu nganang ayeuna kasus korupsi aya nu kasus pencabulan aya nu kasus na macem-macem geus sabaraha ratuskeun ari artis mah nu ngaran artis penyanyi pantes eta mah pantes da kehidupan ge kitu barina Quran oge disebut ku Allah wasyu'ara'u yattabi'uhumul ghawun bukan penyair bukan artis bukan penyanyi kalau tidak identik dengan yang namanya kekeliruan
eta disebutkan ku Allah nepi ka ngajeblag aya judul surat ngaranna surat Asy-Syu'ara khusus para penyair terjamah bebasna para artis terutama artis tukang tarik suara. Ayeuna satu persatu artis masuk penjara. Hese eta teh kakarek nu kapanggih wungkul. Nu terlibat narkotika, nu terlibat ganja, nu make sabu-sabu itu biasa. Tapi yang lain-lainnya mah tingali. Sabaraha hiji gubernur ayeuna nu masih diponis di penjara. Termasuk ketua DPR RI yang belum selesai ponis sidangnya gara-gara kasus EKTP. Belum yang lainnya. Sabaraha hiji bupati, sabaraha hiji wali kota, aya sabaraha hiji wakil rakyat, aya sabaraha hiji ketua DPR di daerah yang semuanya hari ini banyak yang masuk terjebak kasus hukum. Ini adalah cerminan moral dan akhlak yang sangat rusak. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Camat, Senes Mukering, agul-agulan kebetulan Pak Kiai Haji Muhammad Nurdin, tapi Senes Nurdin Emtov ya. Ketua MUI Panumangan, dina organisasi himpunan alumni Miftahul Huda, beliau Kang Haji Aep, Dr. Anas Saipul Uyun adalah sesepuh pembina himpunan Miftahul Huda. Saya ketua departemen Hamas, urusanana urusan picerewedon. Lamun aya alumni Huda nu nyimpang-nyimpang belok kanan belok kiri yang haluanana sudah tidak jelas non disipliner itu urusanana bagian Miftah Parik Haji Aep uningaun. Ti Sabang nepi ka Merauke aya alumni Huda macam-macam ngaco bagian aing eta ngurus anu kitu. Kiai Haji Nurdin sekretaris saya di organisasi. Beliau sangat mampu memahami IT, katalar nomor telepon urusan dunia lain sapanumangan. Saya percaya lain ke iklan ya yang namanya Kiai Haji Nurdin yang hari ini dipercaya oleh bapak-bapak sepuh jadi ketua MUI, insya Allah punya kemampuan di segala masalah bisa masalah. Hanya menyelesaikan masalah tanpa masalah. Matak simkuring jadi ketua departemena cukup instruksi lancar jalan terus oleh beliau. Ku abdi ya daterangan. Saya mimpin pesantren di Pasir Batang di Manonjaya, tapi abdi mah lain ngurus anu ibadah wungkul termasuk ngurus jelema nu haram jadah. Nu kasusna ngabunuh, spesialis curanmor, spesialis garong ternak, aya residivis, mantan narapidana. 100% anu aya di abdi itu jelema anak-anak berduit. Ku abdi Pak Kapolsek dibatasi jumlahnya hanya 50. Saya tidak pernah pasang iklan teu nganggo plang-plang acan komo lamun aya bahasa terima rehabilitasi nu garelo teu hayang teuing. Lamun pamening-mening mah Pak abdi mah ridho keneh ngurus santri 1000 bari bener daripada ngurus 10 jelema bangsat kitu repot. Sare susah, abdi kudu ngayakeun pengawasan melekat. Sor yang tahu siapa dan kumaha ya kinerja abdi sehari-hari di imah. Mohon maaf Pak Camat, sampai di abdi ayeuna dirorompok di pesantren aya 2 sekretaris camat. Tapi mau dibejakeun ku abdi ti mana-manana. Nu jelas lain urang Panumangan we. Aya 2 sekmat di abdi yang sedang direhabilitasi. Hidupna kecanduan lamun teu make sajam 2 jam sakau muriang. Eta teh sekmat ngaranna teh sekmat eta sekretaris camat itu kan wakil masyarakat atau di umat figur sekmat mah salengkah deui jadi camat oge nanti ngadaguan kebijakan Pak Bupati naon susahna. Da sekmat jadi camat sangat bisa. Da eselona oge nang komo lamun memenuhi syarat. Tinggal Pak Bupati restu atawa henteu. Sampai aya 2 jelema anu jabatanana sama. Hari ini sebagai sekmat geus 7 bulan aya di imah. Naon urusanana moral, urusanana akhlak. Pelacur, tukang judi, pengedar, lain cuma pemake. Ini orang sakit mentalnya Pak. Sama
sakit mentalna jeung wakil rakyat nu menyetujui ilegalna LGBT eta jelema sakit mental eta. Isi Bapak Ibu teu apal LGBT itu penggemar liang tai. Ek naon deui leuwihna lian ti eta. Ini jelema sakit mentalna, wajib diobati, Pak. Selain itu, pelajar sekolah aya nu masih duduk di bangku SMP, aya anu masih duduk di bangku SMK, aya nu tos duduk di bangku perguruan tinggi. Lamun ku abdi teu dibatasi jumlahna, hampir per bulan moal kurang ti 100 anu orang tuana nangis-nangis menyerahkan anaknya, bahkan istri datang menyerahkan suaminya. Ini manusia gagal moral, gagal akhlak, Pak. Begitu konfliknya di Indonesia ayeuna. Makanya panitia ayeuna mengayakan pengajian dengan tema menyambut atau mapag Ramadan. Ini adalah solusi yang paling tepat di saat rakyat Indonesia hari ini sedang dilanda banjir munkar, banjir pahsa, banjir maksiat. Ilmu tanpa iman lumpuh atau bisa dibalik. Berilmu tanpa iman buta, iman tanpa ilmu lumpuh. Hari ningali di jalan reus aya nuju salat ililiaran di masjid boh nu di form atau masjid seueur anu agreng di pinggir jalan, mobil-mobil mewah nu hargana ratusan juta sampai miliaran parkir di halaman masjid salat. Di sisi lain orang tereus bangga, alhamdulillah orang-orang kaya seperti ini masih mau ruku dan sujud. Pejabat seperti ini masih mau ruku dan sujud. Reus orang teh ningalina ari der teh nempo wuduna. Dina cai teh cur kocok kapuk. Ai sugan terek ngamimitian hungkul. Hek teh tuluy kana leungeun. Atuh lain goslul wajhi ece eta mah goslul irung lu kitu mah. Wudu wae loba keneh nu kudu ditatar eta wuduna. Panangan sakadaek ngumahna. Ari salat make calana levi's deui, ai bajuna baju nyingsat teu make kaos jero. Sujud nyingsat ka tempot cungcurunganana eta tungirna katingali, manehna tidak merasa bersalah. Betapa banyak orang yang imannya kuat tetapi ilmunya teu aya. Apa jadi jaminan ibadahna bakal bener? Moal bisa, Pak. Teu aya ibadahan tanpa ilmu. Bagaimana hubungan dengan Al-Quran yang diturunkan oleh Allah di bulan Ramadan? Imam Ibnu Katsir nyebatkan satu huruf Al-Quran paling tidak ngandung 500 rahasia keilmuan. Alif wungkul dina Quran ngandung 500 ilmu. Ba na wungkul ngandung 500 ilmu, ta na wungkul ja na wungkul 500 ilmu. Sedangkan huruf Al-Quran ti A sampai Z dari mulai basmalah sampai minal jinnati wan nas itu jumlahna ayat 1.027.000 huruf Al-Quran. Bo mending percaya ka abdi atanapi kedah ilmiah rek dihitung kunyalira. Mending percanten mending ngitung. Mending milang, mending percaya. Ya mending percaya, lila tuh. Abdi oge can ngajaran milang dah. Ngan pedah aya we cek ulama nu bisa dipercaya dina beberapa tafsir bahwa jumlah huruf Al-Quran dari A sampai Z jumlahna aya 1.027.000 huruf. Tiap-tiap hurufna ngandung 500 ilmu, berarti bisa dihitung. Lamun aya nu bertanya sakumaha ilmu nu terkandung dalam Islam dalam Al-Quran, 1.027.000 kali 500 jawabannya sekian puluh juta. Itulah ilmu yang terkandung dalam Islam. Jadi tepantas umat Islam jadi pengekor. Umat Islam harus jadi perintis di segala persoalan. Umat Islam harus ada selalu di garis paling depan.
Ulah umat Islam tadi tukang be bagian kekeser bagian gegeroh we di tukang. Anu bicara soal kesehatan Al-Quran. Bicara kudu bebersih Al-Quran. Saha nu boga pabrik sabun Cina Kristen ngaranna Cengkrongseng. Nu ngajarkeun kudu siwak ngesok gigi bebersih hadis Nabi ti Islam. Ternyata nu boga pabrik sikat gigi Can Siang. Lagi-lagi agamanya Kristen deui wae. Nu ngajarkeun soal ekonomi. Rasul habis-habisan bicara soal ekonomi, bahkan beliau sendiri terjun di lapangan menjadi pelaku ekonomi. Tapi hari ini saha orang yang paling banyak hartanya dari keseluruhan ayeuna? Jujur Pak, ngarannya Can Siang, Kristen deui wae. Nu boga pabrik teh botol ngaranna Can Cebok, Kristen. Nu boga toko emas Liang Tai, Kristen. Nu jadi importir eksportir Can Siang, Kristen. Umat Islam di mana? Kakarek jadi kurirna, umat Islam maneme jadi supirna, umat Islam mun di dapur ibu-ibu jadi kokina. Pelayana si Titin, baby sisterna Nyi Aa, dununganana Masya Allah mata sipit. Kristen umat Islam ukar-ukur bisa ngomehan anak dunungan bari non muslim. Ini yang mengkhawatirkan kita. Bahkan hari ini insya Allah informasi A1 bisa dipercaya. Dina akhir tahun 2017 Desember kamari, seluruh Alfamart dan Indomart dari Sabang sampai Merauke laba bersih dalam 1 tahun kenging 168 triliun koma sekian. Itu neto setelah dipotong upah itu ini. Siapa yang punya? Lain Haji Rohman. Siapa yang punya? Lain Abdul Basit. Yang punya bukan Pak Haji Latif. Yang punya lagi-lagi mereka di luar Islam. Kita tidak iri, silakan saja karena ekonomi. Tapi di sini titik kelemahan kaum muslimin, Pak. Mata kurang 1000 kali nongeng nyebutkan bela Islam, bela Islam, bela NKRI, bela NKRI. Sebetulnya aya anu lupa kurang diperhatikan. Satu, lamun rek mela agama, bela bangsa, bela negara, kita perlu ahli disiplin ilmu. Umat Islam jangan jadi umat yang bodoh. Umat Islam kudu cerdas. Umat Islam harus memiliki wawasan yang jauh memandang ke depan. Ilmunya kudu siap. Ulah aya bahasa gengsi belajar pedah ajengan nu ngawurukna sahanapeun. Tidak ada gengsi-gengsian. Siapapun yang punya kemampuan, jadikan guru, kajen umurna sahanapeun. Siapapun yang ilmunya masih agak di bawah, wayahna jadi pelajar, jadi santri, jadi mustami, kajen umurna geus dongklok ka waktu maghrib. Tanpa disiplin ilmu, kita bukan hanya sekedar repot untuk membangkitkan dan mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tetapi kita akan dihadapkan dengan pendangkalan iman, pendangkalan akidah, pendangkalan Islam. Yang hari ini yang namanya musuh pendangkalan agama ini luar biasa, Pak, dibuka kerana ya. Syiah dilegalkan, Ahmadi dilegalkan. Agama di Indonesia nu kapungkurna 5, Islam, Protestan, Katolik, Hindu, Buddha. Timimiti Indonesia merdeka zaman Presiden Pak Karno sampai akhir jabatan Pak SBY kemari. Dari mulai Orde Lama, Orde Baru sampai akhir jabatan Pak SBY, agama di Indonesia yang dinaungi oleh undang-undang negara kita Pancasila hanya 5, Islam, Protestan, Katolik, Hindu, Buddha. Ayeuna Presiden Pak Jokowi ditambah agama jadi genep,
kagenepna kong hucu dulurna kongguan. Tukhliful mi'ad. Azamtu shalah salat adzuhri fi akhiri waktiha. Sekedap upami salat rada nengah waktu akhir waktu, tapi lamun kapameng ku ngaji ku ngaos ulah khawatir, tetep hukumna sorajeng salat awal waktu sanajan salatna di tengah waktu atawa di akhir waktu lamun kehalangan anak ku ngaos. Simkuring nyungkeun waktu 5 menit deui. Dabungan tadi ngajina siangnya, jadi waktuna mepet keburu lohor. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah. Jadi alhamdulillah di negeri kita ini agama subur. Baheula mah 5 ini jadi genep. Aya nu nyebutkeun ganti presiden Islam malah sempit cenah. Cek simkuring dibantah, cek saha disempit. Justru presiden ini malah menyuburkan agama di Indonesia. Naon cirina lebih subur? Nya baheula mah 5 ayeuna jadi genep, kan lebih subur eta. Betul Pak? Lamun 5 tinggal 4 tinggal 3 berarti tetap mempersempit agama. Ai 5 ditambahan jadi genep komorek jadi 7 mah itu ngaranna penyubur agama. Tapi sarsikona agama lebih subur hartina pasti di luar Islam tatambahna lain agama Allah. Perlu orang antisipasi sebab mereka dakwahnya pakai materi, dakwahnya pakai duit, dakwahnya ente ukur kuciduh kuletah. Umat Islam kan dakwahna senjatana cuma ciduh, cuma letah. Lamun berhadapan dengan duit kita repot. Simkuring Pak jujur ya. Lamun abdi ajengan haripet ku tetereuyeun. Kamari saya ditawaran mobil baru dari partai tertentu, dari kelompok tertentu yang tidak akan saya sebut namanya. Saya didatangi tim langsung ditawaran mobil baru ditambah uang tunai 200 juta. Untuk kas pesantren. Begitu saya tanya dari kelompok mana ini, ternyata dari kelompok tertentu. Partainya memang bukan partai Kristen, tapi deklaratornya, pencetusnya, nuboganya, ketuanya anak PKI, bintang salib, Kristen. Cek abdi saya tolak, sebab partai pasti punya kepentingan. Saya tidak mau. Saya tolak Pak, bener ya. Yang ngomong asli na ya dengekeun ya. Ngerana politikus tepunung Pak, ditolak teh. Seminggu datang deui wae ka haji. Pak Miftah, mudah-mudahan tidak bosan melihat wajah saya katanya. Saya tetap akan memberikan mobil baru, ambulan buat operasional pesantren dan sekitar tetangga pesantren. Saya tambahkan uangnya katanya, ini perintah dari atasan saya maksudnya, cek manehanana 500 juta. Tapi Pak Miftah, satu syaratnya engke kudu daek jadi tim pemenangan 2018 menggulkan partai eta, bahkan Bapak harus menyatakan siap mengusung deklarator partai tersebut dalam bursa capres dan cawapres. Oh cek abdi aing diberi 500 juta titah ngusul-ngusul kutil babi moal. Cek abdi saya abdi ngomong ke manehna, mohon maaf aing lain ajengan sangsara. Bener Pak, abdi lain kiai miskin, moal aing kudu semah kuduling duit 500 juta. Memang uang cukup besar, 1/2 miliar aing 500 juta teh Bu. Pakai meuli Avanza menang 2, pakai meuli Kodel salbeuteuh nyesa kene, pakai nyanung menang 4 tah. Nu leutik bakal uah 500 juta teh, nu gede-gede mau nyebut leutik uang 500 juta. Tapi urusanana pasti karena kepentingan politik, kepentingan satu partai. Kemudian mun manehna nyalon Miftah Farid, sedangkan saya punya jamaah di belakangnya, manya abdi kudu ngeredikeun jelema arek disebut Miftah Farid ajengan naon di depan publik. Saya tolak 500 juta dan mobil saya tidak terima. Cek abdi boga lah aing mending meuli we amulan masok lah. Gampang ayak Pak Widodo ogekeun gampang. Kajeun beda kabupaten daripada ti Kristen aing mending meneh ti polisi nu muslim. Saya tolak. Katilu kali datang deui wae Pak. Cadu mun bohong. Saya diberi angka 2,8 miliar dengekeun tah. Sampai ka uang tertinggi ngan make kayid. Pak Kiai mohon maaf saya tidak bisa nambah lagi katanya. Ini pelapon sudah finish. Untuk Miftahul Khair, pimpinan Haji Miftah Farid, saya berikan mobil baru 1 dengan uang tunai buka rekening 2,8 miliar. Beki gede wae. Cek abdi baheula perang teh ngalawan senjata.
Hari ini perang melawan harta kekayaan, Pak. Saya tolak. Sampai hari ini, sampai abdi ngomong, jangankan hanya 2,8 miliar uang Anda berikan untuk Miftah Farid, golerkan duit 10 miliar, saya bilang harga diri aing sebagai kiai, apalagi bicara muslim idealis, saya pimpinan pesantren, haram aing kudu ngajual harga diri saya hanya karena uang 2,8 miliar. 5 miliar saya tolak. Makanya abdi sok nepikan nyurang halis. Aya ajengan tetangga saya anak kiai besar dulu, kiai representatif, dibere mobil APP hiji amulan aya ngaranna nyawa tong teu bisa macana. Teu bisa terus abdi teu bisa macana teu apal. Ngan pohon mah amulan APP we teu. Hanya dengan uang 100 juta jadi tim sukses kelompok tertentu. Istighfar Bapak Ibu ya sing emut istighfar serea. Islam tidak akan kuat, Islam tidak akan jaya sehebat apapun ulama kiai kajen sadaya ulama di Panumbangan hafal Quran di luar kepala 30 juz, hafal hadis sahih Bukhari Muslim di luar kepala 30 juz. Ada yang kita lupa, ketika berhadapan dengan kekuasaan, kepintaran tidak akan ada artinya. Kajago ngaji eueuh nanaonan ketika dihadapkan dengan kekuasaan. Oleh karena itu kita perlu wakil penguasa atau wakil rakyat. Punya polisi, polisi Islam. Punya TNI, TNI Islam. Punya wali kota nu berpihak ke Islam. Punya bupati, bupati nu berpihak ke Islam. Pilih gubernur, gubernur Muslim. Pilih presiden yang presiden berpihak ke umat Islam. Kakarek ada harapan umat Islam cemerlang di masa datang. Insya Yos abdi nyokot contoh sekedik. Terus kagok 5 menit geus komat ieu. Ya, Hizbut Tahrir mohon maaf saya sebut. Yang namanya HTI Hizbut Tahrir mengklaim seueur hafal Quran di jerona, Pak. Memang betul. Demo-demo menolak kebijakan penguasa yang merugikan kehidupan umat Islam terutama. HTI dulu paling rajin demo dengan segala resiko. Tapi berpikir nangan hiji khilafah we wungkul khilafah we nanti Kapolres. Supirna kasat intel dikawal nepi ka Mabes TNI maka Mabes Polri. Balik diberi duit di ongkosan. Gitu kan alhamdulillah aman. Akhirnya diskusi-diskusi se-Indonesia. Punten ta abdi teh semoga watak eta Kang. Abdi mah lamun ningali bangsa negara kerenag aya sifat kepedulian sebagai rakyat kecil sebagai bagian bangsa Indonesia. Saya tidak mau Indonesia jadi tumpah darah. Sambil saya belajar, ternyata saya bisa mengambil kesimpulan kekuasaan itu tidak kalah pentingnya. Begitu seorang Jokowi kajian letih karena presiden memerintahkan supaya HTI dibubarkan, bubar sampai hari ini. Kakarek ayeuna HTI sadar lumpat ka mana ayeuna HTI. Nyieun deui wadah moal meunang da jelema menang eta keneh. Rek maksakeun deui sidang hayang menang moal. Makana Islam henteu cukup ku idealis soal ilmu, tapi juga harus ditunjang oleh kekuasaan. Siapapun bupati yang terpilih nanti di Ciamis, mudah-mudahan mampu mensubur makmurkan masyarakat dan agamanya, terutama di bidang akhlakul karimah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terakhir hiji deui. Ilmu butuh, kekuasaan butuh, ekonomi. Umat Islam kudu boga duit. Hablamun umat Islam teu boga duit tidak bisa berbuat banyak. Mau ngahaji make duit, Pak. Umroh make duit. Kawin make duit. Keun ari kawin make duit gedek mangihunungeunah. Pepegatan we pepegatan make duit. Kajian dina bukuna punten pati kemenag. Pan dibacana mangan 10.000 menyerahkan uang 10.000 rupiah bertoma 1.000 dah ain mandi 10.000 ke BKM Pusat untuk kepentingan ibadah sosial. 10.000 yang tercantum dina buku nikah, tapi pelaksanaan pepegatan aya teu nu 10.000. Aya teu nu 10.000. Aya henteu. Minimal 1,5 juta. Kadang-kadang 2 juta. Make duit, micen pamajikan wae make duit.
Rajaban ayeuna make duit. Ieu saung tenda hebat kieu dibayar pake. Ieu kursi panitia menang nyeuman make. Sound system ieu kajen teu as ieu menang nyeu make. Duit tadi kori nu ngaos Quran eta dibayar make. Abdi mah moal disebut. Moal aing mah. Bisa disebut teh ajengan mung duit. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah. Jadi ekonomi kita parah Pak ayeuna. 8.000 orang pengusaha muslim dinten ieu eleh hanya ku saurang penguasa muslim. Maaf, hese 8.000 pengusaha umat Islam eleh kakayaan anak ku saurang Kristen. 8.000 bayangkeun dilawan hiji wae ngelengak. Saurang Kristen bisa ngelehkeun ekonomina 8.000 orang pengusaha muslim. Hok Bapak tingali ayeuna. Ditambah umat Islam keur lemah, kerja kasar ge ayeuna seueur keneh didatangkeun ti Tiongkok. Keun eta mah wilayah batur ngan urang mah apal mah kudu nyaho we. Mau dikemanakan bangsa ini sebenarnya ini? Apalagi kalau PKI bangkit dengan background apapun. Umat Islam lamun teu bersatu menyiapkan di belakang segala-galanya, ilmunya, kekuasaannya, ekonominya, umat Islam nasibnya seperti hidangan di atas meja, kawas eceng gonok sabalong 100 bata pinuh teu katingali kulit cai saeutik ge katutup ku eceng gonok Pak. Bakat seueur eceng gonok nutup kulit cai pinuh balong sakitu ageungna. Tapi begitu dileledkeun eceng gonok 2 jam selesai. Dileledkeun eceng gonok ku awi dikitukeun. Tamrukeun dina galeng. Ingkeun 2 poe ditincak teh porotok, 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 porotok. Umat Islam teh loba. Ayeuna teh ngan hanya kal teu boga power, teu boga kekuatan. Salah satu power Islam bersatu. Siap bersatu? Saurna ieu teh neme ngawitan menyambut Ramadan kawas kieu di Panumangan. Insyaallah lamun panjang umur engke dina menjelang Ramadan nu kadua, nu katilu, nu kaopat, siapapun panitianya, mungkin orang-orang tua kita, kiai, salah satunya sudah ada yang kembali menghadap Sang Maha Kuasa Allah Azza wa Jalla. Tapi dengan tampilnya panitia dari generasi muda, MUI-nya yang terhitung masih mene muda, tuluikan ia kebiasaan ia mempersatukan umat Islam. Yang sulit itu ittihadul ummah. Nyatukan umat mah gampil ce. Nyatukan umat gampil, gampang. Ngejo sing gede, sina dahar bareng itu nyatukan umat. Semua nyatu, gampang. Tapi mempersatukan umat itu yang jauh lebih sulit. Tingkatkan kualitas keilmuan. Madrasah kudu jadi ajang tempat pengkajian ilmu sebagai embrio. Pasantren, surau-surau, kiai ulah aya nu monoton. Hidupkan, kampanyekan pesantren. Bagaimanapun hanya lewat pendidikan di madrasah, di masjid, di surau, di pesantren yang akan melahirkan anak-anak bangsa yang soleh, melahirkan generasi muda yang soleh. Hanya dengan sentuhan religi dimungkinkan anak-anak kita ke depan jadi anak yang soleh, yang cinta damai, cinta Islam, cinta NKRI. Insya ekonomi nak kudu ditingkatkan, kekuasaan anak kudu dipilih. Matak betul abdi setuju. Doa pangarsama tadi, Pak Kapolsek dugi ka pensiun tong pinah-pinah. Kecuali lamun naik jadi Kapolres kan gitu Kang. Berarti ini satu pengakuan moal ge didoakeun disuhunkeun nepi ka maot. Lamun kinerja Pak Kapolsek di Panumangan tidak mendapat respon dari orang-orang tua kita. Saya jujur, abdi sering nguping bahwa Pak Kapolsek hari ini luar biasa. Sampai ke persiapan rek acara ngaji dengan anggotanya, mempersiapkan tempat gladi resik kebersihan. Secara pribadi Kapolsek turun. Inilah Kapolsek hari ini. Jadi berarti Pak Kiai sudah setuju mengakui. Mudah-mudahan Pak Kapolsek disehatkan panjang umur. Demikian Pak Dan Ramil oge sami. Insya
abdi moal nyieun kesimpulan dageus jam 1. Simpulkeun ku nyalira we nya. Lebih kurang mohon dibukakan pintu maaf. Saya mohon doa, kebetulan keluarga abdi putra pun lanceuk neme pupus. Abdi ge dulurna teu apal, da kamari ge ngaos keneh biasa. Ngan tadi cenah enjing-enjing nyeri dada dicandak ka rumah sakit, kagok bi abdi geus di dieu ditelepon pun Allah wafat. Mangkaning penggerak pengajian ibu-ibu, penggerak diniyah, penggerak agama, anjeunna istri tapi mentalna siga lalaki, kebetulan master sarjana agama deh, tapi ku Allah dipunut neme mudah-mudahan Allah ngahapunten dosana, mautna husnul khatimah, ngalangkungan doa ibu bapak sadayana wa ala hadhihi nihal fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kapolsek Padan Ramil, Pak Camat, Pak Kepala Kantor Urusan Agama, para kiai, para ulama sadayana we hapunten. Da abdi mah bahasana kieu, bahasana awon, bahasana oge kasar, tara diungang-ungang, sanes teu ngahormat, paralun ampun eta mah adat kakurung ku iga. Nu kaduana kasar abdi mah mung tina bibir kena genggerong tah. Da tina genggerong mah sami jeung bapak ibu. Mung pedah kieu we bahasana. Hapunten nu kasuhun, mudah-mudahan ieu pangaosan menyambut Ramadan berhasil guna, berdaya guna, mampu ngadongkrak semangat amal, semangat cinta Quran, mensuburkan masjid, memakmurkan khususnya di bulan Ramadan agar kita semua menjadi orang-orang takwa. Amin. Lebih kurang mohon maaf sekali lagi. Hadanallah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.